Duh, aing ieu teh euy kurang lempeng. Iya ya jang di dieu ye. Eh, mani-mani katorekan ngagorowok teh atuh sing sing kalem. Lain ka dieu teh. Rek bebeja rek nyaba jauh isuk. Oh, rek mere suluh eta anu na karung, suluh eta. Alhamdulillah tuh mang depan urang teh keur musim hujan kieu pan pamajikan sok ditambah suluhnya, hidang masa kitu nama. Lain, lain mere suluh isuk rek nyaba jauh rek ka Bandung. Oh, eta nu na karung, oh, eta nu na karungnya keun we lah. Keun ku urang dibawa eta nuhun mang saeutik acan ge atuh. Kumaha urang teh boga ieu jang eta jang merena euy. Lain mere suluh bebeja teh. Kewe, kewe aing ti ditu dibere eta mah. Lain lain kitu ya. Suluh mah nu batur, nu Mang Nanang. Henteu, henteu ke we make jeung cangkel tuur, heuh ai cangkel tuur mah tuna we di dinya keun ku urang dibawa. Sul, yey, suluh mah nu Mang Nanang, suluh mah. Engkeun we dituna di kandang heueuh di dinya di kandang nya engkeun we La tuna ilaha heula. illallah. Nya kumaha? Tuna, nya tuna heula di kandang ngan can boga jang merena ya aduh aing mah nu. Lain lain make dibikeun suluh ya. Ieu teh suluh teh nu Mang Nanang, lain rek dibikeun suluh mah. Heuh, ngeun tuna di kandang di dinya pan eta ge di kandang. Ah, wat kacida-cida teuing. Asa aya asa aya lumayan je jang meuli eta. Ah, lain lain nu batur eta mah kurang merek balik keburu hujan ya ah. Suluh mah nu Mang Nanang. Oh, Ah. je gaya nyeri tuur mah tuh rek naon mah make mawa suluh ai kira-kira nyeri tuur mah antepkeun we engke da urang jeung hatur nuhun we dipang-ieukeun ya. Eh loba ieu teh suluh teh lumayan euy garing. Ti mana nya ngala suluhna? Ampun aing ya bisaan ngala suluhna mah. Sakieu-sakieu oge ah. Ngeureuyeuh urang ge. Mang, mang, eh, eta suluh rek ka mana nu urang? Eh, eh, suluh nu urang. Nah, ning aya Mang Nanang euy, hampura euy ti mana wae aing ah. Suluh nu urang. Henteu teu boga hurang rek ngusok mu pedah usum hujan. Tadi pu apekeun di ditu. Oh, henteu teu mah hurang ieu teh urang teh ti Mang Eman ieu Di teh pu euy mah. apekeun, di pu apekeun. Oh, rek dipangmawakeun. Nama atuh. Apekeun. Tadi ah bawa ku aing ah. Oh, oh, atuh rek pangmawakeun mah aya alhamdulillah Gusti aing mah aya aya gede milik nu mere suluh jadi pangmawakeun. Oh, mangga deh nya sing nepi ka imah. Aduh aing aya gede milik ye ayeuna ye naon ngimpi naon ye Mang Eman pangalakeun suluh Mang Nanang pangmawakeun. Atur nuhun ah kasadayana ye. Muga-muga.